Eh, gas LPG itu ah. Ah ya dong. Gas mah tuh di tukang bawa. Naon nu kieu? Naon nu kieu ah? Asa teu sopan. Lah, nah kumaha gitu gitu. Nanti kabaca. Hanya untuk masyarakat miskin. Emang kumaha gitu gitu kan eta gas. Hampura kerja jayana. Si kehe cerita anak kerjaya bari gubuk. Woi, bayar sih. Mang. Ah, genatar iski ya. Mas tak tak. Anjir, gaya dicukur euy. Iya dong. Anjir, modal naon eta kitu? Mulet dong. Ngan hanya ka muletna mulet kagok kana. Anjir, aya haji peling euy. Keur naon? Tataraun ke sawah. Keur naon wa haji? Tataraun ke sawah, kasarina sok ka kota. Kota wae. Lieur kota mah. Geus saya kieu ngenterkeun sawah tingali atuh. Ah, meuni rega kieu Pak Haji. Emang nu mana wae sawah Pak Haji teh? Ah, nu batur ieu mah sadayana ge. Pak Haji mah ngontrol we hungkul. Bener Haji pelading teh euy. Nu bapak peladingan ah ku aing udah bae doraka ge aing.